kau saya rasa ke labuh. Labuh. Aduh. Jang, kadieu jang. Naon, Pak? Kadieu tos sibat teh acan. Kadieu heula sakedap, kadieu. Cing bener leumpang teh aya mana si Jang? Tingali tincakeun teh. Aya naon, Pak? Yeuh, kadieu bapak teh tinggalin salana di Pacilingan. Jig, pang nyokotkeun. Iya ke motor. Bapak poho. Ke motor. Jig, pang nyanakeun. Di itu di Pacilingannya. Siap. Dau jam mas solehnya. Nya, so. Oh, tidak kurang betul ngepaku. Air bulat kemenyakin di aku. Bruh. Bapak kurang betul. Aduh. Ngapaku beteng teh nyeri wae aduh aing ka kanan dari teh nyeri wae Teluak liuk kitu. Ieu make topi ditunggu teuing aduh. Ada resep budaknya kita nyokot celana teh. Ayo, udah. Aduh karunya teuing. Ayo luak dia, dia topi dia. Campur aduh bapak. Brand. Iya. Ditah biar ku si bapak. Oh, di mana? Bawa celana. Si bapak ya teh. Aya. Di mana? Gitu ke. Oh. Kebeneran. Tuh, ayo masuk pur. Pengertian rokoknya. Pengertian rokok. Aduh. Kita ngeliat rokok tadi tuh bayar celana mah uang ke bapak. Bapak banyak. Tadi gue melihatan ngeliat rokok aja. Ah, kebeneran aja ayah. Ah, kebaku beteng saya ampun, aing menang nyeri beteng ya gara-gara ngakan bakso. Oh no. Blong ka mana baju aing eueuh? Mana aing? Celana aing mana eueuh? Aing paku aing nyokot ge make carana mah duh. Eta celana aing dibawa ka mana? Aduh, naon celana naon? Celana eta nu aing eta ieu. Alah, ayo juga lo acar aja. Ya kalau lo tuh. Ayo juga lo tuh. Ah, ke mana sih kita jalan aing? Jalan aing? Lain. Mana sih ya? Ayo. Siang
aku ini aing lain tuh gening aya tuh budak nah tuh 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 aduh goblok itu budak, budak itu tuh aduh aing budak tuh tang ya budak ya sana. Cetong sang goblok. Si Koko kadonya serikeun tulungan aing. Cocok sarasa. Kacida ya. Ampun, ampun. Cakakakan, cakakakan. Eh, tulungan. Bah, si goblok. Calana aing dua wakal. Bah. Kali bau udah mau ngawaduk ke sana mau doa aduh goblok aduh aduh ampun alah alah siapa goblok sana ini teh budak sahanya budak rame kieu sahar teh nya jelema teh ngariwangkeun wae ya keur salat keganggu di ah terengas dia mah lain budak saha eta teh euy anu tadi kurang mah asa apa teteh budak teh tila teh asa budak bangor teteh nanti hula teh jadinya macam apa meren tehnya orang bawa mah kurang tangan teteh dah orang teh kasih bapak nak oi heeh teteh budak bangor budak berdegong anu tukang ngajailan orang bahula oh pernah orang teh kok mani dibawa pakaian orang naon weh segala hayam urang dibadog tila pernah teteh budak teteh oh gitu heeh dah orang mata apa orang mah hayu atuh hayu orang datangan. Aduh, urang teh capek. Aduh, dibalik ku si Uwa jeung si Gelo, nu Gelo. Itu bra, budak bangor kan goblok bangkawar teh itu juga. Bang, itu anjing itu juga itu. Oh, eta nya aneh. Hayu atuh hayu. Bang kesak bae. Oh, wah, iya neng. Beunang neng. Wah, beunang sia. Beunang sok budak bedegong. Ah, benar, irama euy. Ampun, sih teh salah. Oh, bukan. Tadi yang ampun. Tadi yang anjing. Tadi yang wae. Tadi yang teh. Oh, tadi. Tadi yang. Aduh, udah aing tadi kita pilih teh. Gang. Gang. Si kobra geluut aing salah paham sia geus diadukeun carana aing digubuk sia tadi wah oh sia aing oh keur mah aing aing rek mani teu turus sia yeuh sia teundeun di dieu weh antep peun weh dia oh potong lo budak aing teh kumaha eta tadi kumahakeun budak aing weh burak burak kelak kelak goblok bak bururuh. Burang panggu. Sok. Yang gotong aduk. Heo, ke dia. Mana? Ampun. Ya, sok. Ampun. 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 Jangan ni dia yo. Goblok sa budak aing disiksa sia. Potong sia. Potong sia budak aing disiksa. Budak kena bedegong banget sia teh. Oh sia eta budak aing digeugeuh. Mana disariksa sia teh. Aduh. Budak kena disariksa. Si jang teh tu anak.